Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf sebelumnya karena baru upload video lagi. Buat video kali ini saya mau membacakan syairan cinta. Judulnya Emutkeun Nasib Jeung Qadar. Sebelum nonton jangan lupa diklik tombol like, komen, share, dan subscribe, terus juga diklik tombol loncengnya supaya channel ini makin berkembang dalam bidang per-YouTuber. Cukup sekian. Selamat menonton. Kata berupa syairan disusunkeun ku pujian, mugi ngajadi kenangan bilih anjeun kakenaan. Pamugi salira kata-kata abdi, geura emutan ku hati, simpen dina sanubari. Salira anu miwarna moncorong kabagusana, abdi kapelet jadina ku kabagusan zahirna. Hei salira kembang soca, sim abdi sanes teu cinta, ngan abdi teh rasa era sebab asa tawajar jalma nuju belajar di vihara kuno Jembar anu gelisna kamasyhur. Danati wa qadirna badri ajmala, fadlal fuadi fil hawaki mudalila. Duh neng geuning teu nyala, gelis lir bulan purnama, jadi buah ati ana midedeh kapina